babasaan cekudak ngora dicuat jeung sajabana rupa-rupa potongan rambut ayeuna mode rambut kasakin mun dikepang pamun teu nambahan nyari larai alit mencenik sok lari hati berlambang iring ke jangan diwari rambut kepang deh nambahan nyari rambut kepang diimpor di luar negeri rambut kepang mun ditilik memang aksi rambut kepang bikin heboh muda-mudi rambut kepang deh nambahan nyari rambut kepang diimpor di luar negeri rambut kepang mun ditilik memang aksi rambut kepang bikin heboh muda-mudi kepang hiji istilah ayeuna babasaan cekudak ngora nu dicuat jeung sajabana rupa-rupa potongan rambut ayeuna kepang mode rambut kasakin mun dikepang pamun teu nambahan nyari larai alit mencenik sok lari hati berlambang iring ke
lirabbil alamin. Allahu Rahman wa Rahim. Qad qaruba fathul mubin. Innahu huwas samiul alim. Puji kagungan pangeran nu maha welas tur heman. Gusti mangga muga pura bakti. Allah ya Rabbi mantena maha uningan. Salawat solawatan barokat Barokatan ala Muhammad Rasuli wa ala ali wa sahbi. Salam sinareung salawat muga netes ka Muhammad. Natep ka para karabat, para ahli jeung sahabat. Salawat solawatan Barokat barokatan ala Muhammad Rasuli wa ala ali wa sahbi. salam sinareung solawat muga netes ka Muhammad. Natrat ka para karabat, para ahli jeung sahabat. Hamdan lirabbil alamin. Allahu Rahman wa Rahim. Qad qaruba fathul mubin. Innahu huwas samiul alim. Puji kagungan pangeran nu maha welas tur heman. Gusti mangga muga pura bakti. Allah ya Rabbi mantena maha uningan. Salawat solawatan Barokat barokatan ala Muhammad Rasuli wa ala ali wa sahbi. Salam sinareung salawat muga netes ka Muhammad. Natep ka para karabat, para ahli jeung sahabat. salawat solawatan Barokat barokatan ala Muhammad Rasuli wa ala ali wa sahbi. salam sinareung solawat muga netes ka Muhammad. Natrat ka para karabat, para ahli jeung sahabat.
pati di heureyan leungdeng dek puan kopi raranggeyan keun anu dewe kula pati di heureyan kang adem panutan abdi kulitna hideung tur manis boga wanda hade basa hanjaga aya boga eta neng entit bebendeng kang kunaon muruk usun mun imut nambihan lucu anjaka galak timur klendeng buat kopi raranggeyan keun anu dewe kula pati di heureyan klendeng buat kopi raranggeyan keun anu dewe kula pati di heureyan hideung tur manis boga wanda hade basa hanjaga aya boga eta neng entit bebendeng kang kunaon muruk usun mun imut nambihan lucu anjaka galak timur klendeng dek buah kopi raranggeyan keun anu dewe kula pati di heureyan klendeng dek buah kopi raranggeyan keun anu dewe kula pati di heureyan hideung tur manis boga wanda hade basa hanjaga aya boga eta neng entit bebendeng kang kunaon muruk usun mun imut nambihan lucu anjaka galak timur klendeng dek buat kopi raranggeyan keun anu dewe kula pati di heureyan klendeng dek buat kopi raranggeyan keun anu dewe kula pati di heureyan kang adem panutan abdi kulitna hideung tur manis boga wanda hade basa hanjaga aya boga eta neng entit bebendeng kang kunaon muruk usun mun imut nambihan lucu anjaka galak timur bulan teh lang layangan peuting kita dipulut ku tali gaib entong salempang mun puringian ditatar Sunda dipulutnya balik deui ka dieu masing percaya bedil geus dipeloran granat geus disorendang yeug kuring arek miang jeung pasukan Siliwangi ka Jogja hijrah taat parentah bedil geus dipeloran granat geus disorendang yeug kuring arek miang
Siliwangi ka Jogja hijrah taat parentah. Bulan teh lang layangan peuting nu ditata dipulut ku tali gaib entong sampah kuringnya ditatar Sunda dipulutnya balik deui ka dieu ye masing percaya bedil geus dipeloran granat geus disorendang ye kuring arek nian teu pasukan Siliwangi ka Jogja hijrah taat parentah. Bedil geus dipeloran granat geus disorendang ye kuring arek nian teu pasukan Siliwangi ka Jogja hijrah taat parentah. Bulan teh lang layangan peuting nu ditata dipulut ku tali gaib entong salempang kuringian ditatar Sunda dipulutnya balik deui ka dieu ye masing percaya bedil geus dipeloran granat geus disorendang ye kuring arek niang teu pasukan Siliwangi ka Jogja hijrah taat parentah. Bedil geus dipeloran granat geus disorendang ye kuring arek niang teu pasukan Siliwangi ka Jogja hijrah taat parentah. Gelis-gelis awal randa gelis kaya babanana hiji mangsa karena dinit yang maju nyewa sedan rata tanganna beunghang karena di Bandar Bangkong sieun ditampi karena di Bandar Bangkong guru gelis-gelis awal karena di Bandar Bangkong tanda beunghang
merti Cijaura karena di Bandar Bangkok boga karena di Bandar Bangkok dan gelis-gelis awal randa gelis karena di Bandar Bangkok daya babaninganna hiji mangsa karena diinit jeung maju karena di Bandar Bangkok nyewa sedan karena di Bandar Bangkok raka tangarna beung karena di Bandar Bangkok sieun hitam karena di Bandar Bangkok bulu gelis-gelis awal karena di Bandar Bangkok tanda beung karena di Bandar Bangkok daya babaninganna karena di mentingkeun diri sorangan anak cilaka pamajikan sangsara karena dipentingkeun diri sorangan anak cilaka pamajikan sangsara Raka tangarna beunghang karena di Bandar Bangkok sieun ditampi karena di Bandar Bangkok bulu gelis-gelis awal karena di Bandar Bangkok tanda beunghang karena di Bandar Bangkok daya babaninganna karena dipentingkeun diri sorangan anak cilaka pamajikan sangsara karena dipentingkeun diri sorangan anak cilaka pamajikan sangsara babaninganana hiji mangsa karena diinit jeung maju karena di Bandar Bangkok nyewa sedan karena di Bandar Bangkok arah ka tangarna beunghang karena di Bandar Bangkok sieun ditampi karena di Bandar Bangkok bulu gelis-gelis awal karena di Bandar Bangkok randa beunghang karena di Bandar Bangkok daya babaninganana Ubui bulan sangai bentang panon poe bisa sate unggah bulan abdi tea unggah poe oge hade situ Ciburuy laukna hese dipancing nyeredet hate ningali ngempang caina itu saha nu ngalangkung unggah enji nyeredet hate ningali sorot socana Ubui
bulan bubuy bulan sangrai bentang panon poe disasat unggah bulan abdi tean unggah poe ogehan situ Ciburuy laukna hese dipanci nyeredet hate ningali ngempang cairna itu saha nu ngalangkung unggah enjing nyeredet hate ningali sorot socana bubuy bulan sangrai bentang panon poe disasate unggah bulan abdi tean unggah poe oge hade situ Ciburuy laukna hese dipanci itu saha nu ngalangkung unggah enjing nyeredet hate ningali sorot socana rek ambek kasaha kasih dikaya jenisna tapi tegenah hate motang teu bisa simple gerentes asih mimiti boga wanda sabi hari ngalangkang poe kamari indit kamu datang deui tungtung nanga bareng sina gawengan ambek-ambekan teu bisa ngepuskeun kedah duh
aya nu kacareka dedeuh teuing kanu aya hidup mah tuh satya tegadaku beja sama pagenya keyakinan rek ambek kasaha da sidik daya jenisna tapi tu geunah hate motan teu bisa simpe gerentes asih mimiti boga wanda sabi hari ngalangkang poe kamari indit hamon datang deui tungtung nanga barung sinar gawengan ambek-ambekan teu bisa mepeskeun kedah nu aya nu kacarekan dedeuh teuing kanu aya hidup mah tuh sakia tegedaku beja sama pageunya keyakinan dasar kebangsaan hiji dasar da kebangsaan pangti Allah pangti bintang pupus jadi dua ngiring abi ngiring najan pupus bade sakit Asa panjang mah ngening jalan sorean moal wewe da di aspan sapanjang mah ngening urang patepang moal wewe
mawe alawan abdi mah alim di kantun kemana mah kemana si kawan hideung tak ada dalam mandi kemana mah dulungan si jangkung hideung lah tak ada yang abdi dengan dan yang abdi tak kapungkur mah ning katu carigeung iraha mah kajampang deui kapungkur mah ning teh paturai tireung iraha mah patepan deui ari dengkeut empang dende buah kopi rarangkeyan ari ingkeun saderet ulah wakaf di heureuyan pepeujeut jalan kabihku nyeser kupang di pepeujeut birewan suah ulah ngupat kaawonan kapan abdi da menta cai nahan teu da dicangkiran kapan abdi nganeng da menta janji nahan teu da dipikiran situ saeur parapakan jalan mah alun-alun pilih seueur da kalepatan hapunten anu kasuhun papajeh jalan kabiku meser kupas nu manis da dilawonan alam papajeh abi rek palsu papajeh abi rek palsu ngupat kawonan eta kapan abdi geuningan da kadusueung tante da dipompokan eta kapan abdi ning da gerbang uang pajar pada dilongokan da dilongokan sapanjang ayaan meser duku pikiran sapanjang ayaan jeunat tara puguh pipikiran